Raya, di atas sana ada seorang mama ya, yang lagi gogolomrangan ngekebahan manuk. Kita coba samperin, mudah-mudahan tengah dat. Sok sadakeun mah. Sadakeun. Cukup, cukup. Atas mah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Teh anjing di dia mah. Saha? Oh, mohon. Ngah aja mah. Di mana? Abdi? Ya. Di lebak. Apunten mah, napangkeun? Ya, sami-sami. Alah. Ujung ngaliwat mah. Nyari si emak gogorowokan aya naon. Ye, eta manuk da tarekeun usi. Oh, jadi wah-wah. Oh, jadi karena paren menuju kieu nya mah nya. Nya. Kata ada cucuk mangur pisan atuh tos meuleum mah. Oh, ieu teh. Jadi tos meuleum kan teu aseun. Oh, mari itu bumi itu naon tuh? Bumi itu mah bumi kosong anu di lebetan tuh. Oh, aya. Mohon. Oh. Masih rasa mah. Oh, gitu.